Digoroan goblok sia teh digoroan teh. Oh, bingung ari teh malarana. Bingung kumaha sia? Tuh, batur sia potong. Aduh, sia kumaha makekeunana goblok? Oh, biasa makekeunana dorana bobo tuh. Oh, lain eta patulna di mana goblok sia teh? Oh, teu kapanggih teh di mana tadi itu kayaknya cap aing les eueuh. Teu teh ngancan ku sia goblok. Geus tuh, urutna ledug tuh. Duh, aing kumaha ieu keunana tuh goblok patul aing eueuh. Aing isukan aing ning batur kunaon goblok. Wah, nangan deui we deui mah da loba meureun. Wah, sembarang teh. Eh, si goblok. Tah ku sia Alam goblok. jara juga na sia goblok. Aing tadi siga apik goblok. Pada tadi aing nah dorana apa gitu goblok. Jadi aing isukan mah bisa macul ban kitu mah goblok. Sia. Alam jara sia mah. Padahal teh bisa macul kitu oge. Goblok pisan lah. Alam jadah sia mah goblok pisan. Aduh, puguh we raosnya atas lenang atuh. Oh, sia goblok ngomongin sangeunahna wae. Kudu mah ka aing mayar ieu teh atuh. Mung sia teh ngaruksak mah goblok sia teh. Ku sia meureun dituluykeun ieu teh. Ah, ini salah sia atuh. Aing karugian goblok di tangkal sawah. Udah rugi ge aing rugi tanaga atuh. Da mah mapekeunana ukur tangkal rambutan tangkal cau tangkal sawah mah teh di PHP-keun. Oh, lah diruksak kitu goblok. Rek teh teh tanah teh. Kudu mayar ka aing teh. Eh sia eta ka mana tuh goblok jika dinya? Aduh, teh si goblok ditanya ku teh malam. Rek mato ka mana sia teh goblok. Geus baku sia mah rek babaraksak wae teh. Geus goblok atah keneh sagala ditempuan teuing. Ngalora keneh kitu pentil. Oh, keun antepkeun sia teh. Eta sia teh ka mana tuh ka dinya tuh itu jalan mah goblok ka ditu. Atuh ka mana we lah ka dieu mah nepi ka imah ka ditu. Lahan lah digala ya tuh goblok ka ditu jalan mah. Jatuh ngagala ya tuh. Aduh, eta si goblok bener nolong pisan nya. Orang jadah. Ngapruk we jalan teh goblok. Aduh, oh ya tangkal cauna runtuh, oi lebar. Lepok saya goblok. Tangkal cauna runtuh. Duh, teh jongjon tuh si goblok perka-perkaan ka kebon. Kudu teang heula ah. Oh nya si goblok mah perka-perkaan ka kebon teh. Tahu ge diruntuhkeun. Haram jadah si goblok mah. Pantogana teh naon we segala didorong. Ada tadi mah teu runtuh cau teh. Haram jadah. Tuh bener, di kitu we mah di kana didorong. Goblok teh. Ka mana dia ayeuna mantokna nya? Ah, yo yo ya rambutan pentil keneh. Ngalah jang parab dikukur sugan beukeun rambutan pentil. Ah, ngalah lah tilu ranggai we mah. Ah, geus cukup ah sakieu ge ah. Tilu ranggai ge. Aduh, jangan sia goblok babaraksak wae rambutan pentil geus diala. Jang parab dikukur. Wah, kos nu bulung goblok sia mah dikukur dibere nu kitu bekieun Oh, kitu. sugan bekieun. Kupingkeun sia teh sana arasak heula goblok. Nah, deui atuh menasak mah urang ge hayang jadi. Sok ka dieu kan goblok rambutan sia teh. Ulah teh ku sia ge moal diakan meureun. Ah, sia mah Ya jang goblok. parab dikukur. Baraksak wae tuh tangkal cau ge diruntuhkeun ku sia goblok. Saha teh itu deuleu akana tuh lila runtuhna ge. Sia mah sia tadi jalan kadinya goblok. Ah, jalan kadinya mah itu runtuhkeun cau goblok. Sok ka dieu kan rambutanna goblok tah. Lah ulah teh ku sia ge moal diakan itu keukeuh bisa lebih penta wae. Lain Ya tuman jang parab goblok. dikukur. Oh, tuman jadi sia teh sana arasak heula. Amun teh disokotna ku aing. Hantam preman di goblok ku sia. Sok buru mantap goblok sia teh. Ah, goblok wae sia mah. Sok buru mantap goblok sia. Sia keren geus diala goblok sia. Kalau mau ku sia. Haram jadah sia mah. Ayo aya jalan goblok, gak perlu ka kebon sia teh.